Nah, si Jajang itu indit nanya. Di teangan kaditu ka dieu eueuh juntrunganana. Di teangan ka imahna aing kalah balik deui we. Sudi teuing aing kudu mandi. Ka mana tu jalma teh nya? Jajang! Kunaon atuh maneh teh pika kieu Jang? Udang atuh Jang, urang depan janji ek ngenalkeun maneh ka itu awewe. Udang atuh Jang, udang yo gawat. Jang, udang Jang. Gawat udang. Ai sia kunaon. Ente hirup deui Jang, sugan aing geus pae. Ayasan para radusan sama ngomong teh. Ek naon maneh ka dieu? Pan aing teh neangan maneh. Pan aing ek ngenalkeun ka awewe itu. Henry sebenarnya mah orang bingung. Di sisi ieu aing ingat wae ka si Asih. Di sisi itu si eta heueuh da geulis aing ge hayang. Aing maneh kumaha Jang? Pan si Asih serang da. Coba geus ninggalkeun maneh. Kumaha atuh rarasaan maneh? Sok gerak pamikirankeun kumaha aing ayeuna. Nya mending parawan atuh. Heueuh sih bener. Nya terus erek ira atuh aing dikenalkeunna. Karu aing teh ka ditu man geuning heueuh. Dieu bensin. Boga mah teh jeung bensin. Salah. Ngasanaan ieu teu kira-kira mere bensin ngan sakieu. 10.000 bensin mah. Geus repe-repe yo. Oke atuh. Masih dia menang, itu menang. Proyek gede ieu mah. Alah ieu. Tah make duit, hayang balanja make duit. Ngan pusing na di aranjuk, pusing aing ieu mah aduh kumaha isuk balanja. Tipu. Aduh. Aduh, Kunaon nyanyi teh tarik-tarik teh. puguh ieu teh kanker pararusin urang teh. Ek balanja kumaha nya. Urang ayeuna mah bisa bantu da akang mau bisa mangkatnya asa tadi nama. Urang teh atuh dagang sayur teh bisa ngabantu-bantu nya usaha teh. Ayeuna mah teu bisa kusabab ayeuna mah da sayurana dianjuk. Saha nu nganjuk? Panianan pisan nganjuk kana sayuran kuring. Kurang diontrok sakalian geura. Eta teh ice. Ustad, Aduh. Aduh. Kanan kiri putar putar jari kanan Aduh. Orang gitu nih kadinya mah. atuh urang kudu kumaha nya solusina ieu teh pararusin sang. Riot akang ge. Tadi nama urang teknik si Jajang unggul. Nama kesitian pilueun deui. Tapikeun we lah. Jadi loba duit urang. Bisa ngajajanan Nisa mah dari ieu mah. Nisa I'm coming. Aya euy Neng Nisa na. Sampurkeun ah. Neng Nisa. Hujan rintik tidak berduri, gadis cantik kau sendiri. Andi bade ka mana Mereka Neng Nisa. Pintu diketuk biar tak jemuk.
bolehkah aku duduk di dekat kamu? Ari Andri tos dok obat naon sok calik di dia. Naon Ri? Bade ngajak jajan yuk. Kumahanya di bumi teh aya nu ngantosan. Atulah. Aduh kumahanya Ri da pami dikantunkeun di bumi teh aya pisan sasaha. Atulah. Tapi da lumayan aya traktiran jajan. Nis, Kumaha? jadi kumaha bade mah? Ayo atuh tapi sekedapnya. Ya, let's go. Tungguan si Andri di Mangilasa. Dikataan si Diana segan we aida. Karena mana ya? Biasa we kereng game. Tungguan si Andri tuh. Aing atuh urang ge dapat macan panggih. Cicing. Eta tah. Dewi ini pangadamelkeun minuman upang mahalna sareng tuangan upang enak nanya kanggo My Prince. Si Andri. Nyantos yang abi bade uih ti payun da di bumi itu tuh aya sasaha. Mohon atuh Nis ari bade ti payun mah. Nis. Sabaraha teh? 50.000-an Ri. Lu udah aya 15.000 teh. Kumaha atuh nya? Lah si Andri masuk kurang wae, panu kamari ge teh dibayar. Gegerok we atuh, ai kurang mah. Aduh. Aduh, aing hirup kekarek datang pepanyabaan geus kudu disampahkeun kudu menerkeun cai. Ripuh hirup. Aduh. Mana, Bang? Kencai, Ceng. Ka dia tuh, eureun. Oh, edek. Kunaon Bang? Si Ganu laleus pisan geuningan. Duh ge Ceng aing barang datang nyaba di panyabaan disampahkeun cai saat. Keur balik teh aing ripuh ka Cida. Duh, ongkos acan cekasan. Aing sok teu kaharti aing ku sistem pemerintahan ayeuna. Jadi intina mah ngaripuhkeun ka rakyat leutik jalan ditutup, dagang teu bisa. Ripuh pokona mah kerja mah leutik mah usaha ayeuna hese ka Cida. Ari ente kumaha, Ceng? Urang masuk arera aya nyebut jama leutik-leutik teh urang awakna gede. Aing maneh mah Ceng. Aing mah lain kadinya maksudna atuh Ceng, maneh mah aing masih masuk teu ngarti-ngarti wae. Aing geus naon atuh? Ya dimaksud jalma leutik teh rahayat anu usahana ayeuna di ala ke di dahar jeung isuk teh eueuh maksud urang mah kitu lain jalma leutik ayeuna awak leutik ayeuna awak gede aing mah aing ente kumaha Ceng? Ya sarua wae urusan eta mah. Terus kumaneh kaharti teu sistem ayeuna? Ya disebut kaharti teh kaharti sih we. Disebut kahartina kumaha? Ya kahartina emang pemerintah tujuanna jeung rakyat demi kesehatan rakyat. Teh kahartina da urang mah kore-kore cok. Ari ente langkah selanjutnya kumaha? Teuing ayeuna uang ngadoa sugan we atuh aya rezeki ragrag ti luhur. Aing teu kaharti milik ragrag ti luhur tina kenteng Ceng. Rojok cok mi teres Ceng aing gancang buru. Di mana rojok? Bang ke dieu. Teh ka mana tuh? Aing marek nyokot rojok Ceng, ngarah tere di rojok mah aing maneh ngadadag ragrag tina kenteng mah. Da lain eta maksudna mah maksud urang mah pada ayeuna teh ti luhur teh bantuan bantuan pemerintah. Kapan aing ngaran PPKM mah bantuan tosok harap-harap kana teu kaharti aing menukar di cucu aing
lieur mah eta. atuh sugan we aya. Lah ai ku sugan mah aya mah nu pasti lah hirup mah ulah nu susuganan. Rio. Gua mah aing minta udut jeung kopi. Aya wah. Oh, aya ya. Ya kopi nage tinggal sakit deh ya. Nah, lumayan we atuh tambah. Aduh aing ieu kopi mere rajen dedak nah aing Nah, mah udah aneh. lah. Aduh aing cik minta udut aing sabatang teh. Aing hayang udut ini asa hararese gitu. Nah, saya tikir rokok aja lah. Pagelit lah biasa orang ini teh kabeh. Gimana ya bang? Aduh ngeunah ari nang menta mah beda jeung nang meuli euy ceng aslina karasa pisan ngeunahna. Dan gimana teh meuli? Laki-laki kan. Ieu aya telepon. Halo. Kayak. Halo. Nah, eta mah lain telepon eta mah rokok. Rokok eta mah. Oh, Cing si eta. Ya lagi rokok aja di kabinet teh batik menta teh nya. halo. Waalaikumsalam. Oh. Nah, kasim kuring, Pak. Oh. Mohon, Pak. Iraha. Mohon, mangga. Mohon, mangga. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anjir, ceng. Aing boga proyek ayeuna mah. Anyaan aing pokona mah halus pisan. Pokona enak kieu nya, ceng. Kop udud tuh nu urut urang heueuh aing mah boga job ayeuna di Parurah. Maneh mah sok bae ayeuna mah PPKM. Pamajikan PHP-keun kami toha. Urang mah boga job. Dadah. Bang, ajakan orang atuh. Owei. Si eta mana teh hayang ngajakan.